Lamun bulan bisa seri, bulan iya mohon sorry. Aduh, udah di luar negeri. Sabab abdi geus boga janji, jeung bebeureuh buah hati. Ampun, geus network deui wae. Lamun bulan bisa nyarita, bulan iya tong motong heula, omat-omat ulah rek tega. Abdi mah wajar pulus teboga, arek itu onam arek ape malam mingguan kabokoh datang. Hate ngait ka manehna mulat melit debenang ari debenang ci papalerkeun ngait wae anteng wae debenang di popona Tangan aku, nu ayah.
Batin tetap